Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Alhamdulillah ku berdoa ibadah di Allah Subhanahu wa taala. Sakedah nama dinten Sabtu pancen tugas di pimpinan cabang. Alhamdulillah ditepangkeun dina dinten Senin dina situasi kondisi menuju saum tasuma Asyura. Mudah-mudahan nami-nami kabarokahan kanggo urang sadayana di mana dinten ieu urang mah saum tapi sebagian umat Islam anu mengaku Islam, sanes umat Islam anu mengaku Islam dinten ieu ngayakeun perayaan Asyura nyaeta menganiaya diri sendiri dalam rangka ikut berbelasungkawa terhadap dibunuhnya Husain bin Ali bin Abi Thalib. Syiah teh dukatah di paling pangkar aya wartos kubrang abri kedah nama kita susul kumputan kedah nama upami berpegang teguh terhadap syiahnya kedah nama ngayakeun iwatu iman rahimakumullah. Setiap sumping sasi Agustus urang diemutkeun ngeunaan kemerdekaan dan penjajahan. Tapi terkadang urang teh asa aya di padumukan sanes menjadi tamu di negeri sendiri. Padahal upami ninggal karena sejarah urang merdeka teh tahun sabaraha? 1845. Eta teh proklamasi Bung Karno nanya. Da hakikat nama pas atas proklamasi teh kan seueur masalah. Sampai Bung Karno diakhiri ku kerajaan di Jogja. Dugikeun ka ayeuna janten DIY kan, daerah istimewa Yogyakarta teh kumargi Soekarno tos memproklamasikan tapi daerah-daerah teh gaduh pimpinannya masing-masing. Sampai pernah Indonesia punya nama tak berdaerah gitu. Indonesia terus aya daerahna teu kagungan. Kulantaran pemberontakan masih terjadi di mana-mana, negara Hindia Belanda oge masih aya. Sampai Soekarno diakhiri ke Yogyakarta. Terasa berjalan bikin ka diseuselan kan ku si Walanda. Sampai kira diasingkan di NDT akibat dari perjuangan harita sepuh-sepuh orang. Nah, sanya nama umat Islam lebih dahulu, maka upami tiasa disebutkan Islam tidak bisa dipisahkan dari Indonesia yang membangun sampai atau sebelum nama Indonesia itu ada umat Islam. Ada nama Indonesia di Iraha. Indonesia di Iraha. Salah nama Sumpah Pemuda ya. Nalika para pemuda memproklamirkan Sumpah Pemuda, kami mengaku berbangsa satu bangsa Indonesia. Tahun sabaraha? 1920-an ya. Nah, Islam melebat ka urang tahun sabaraha? Lebat ke Indonesia itu sekitar abad ke-7, berarti 700 Masehian atau 680-an. 700 Masehi ka 1845 seberapa tahun? Lami pisan ya. Dan
Islam teh tos ngalir dina getih bangsa Indonesia, tos janten tulah, tos janten daging gitu. Neme weh aya proklamasi bangsa Indonesia. Bahkan Islam teh iwatu iman satu-satunya agama upami bahasa Ustaz Tiar mah agama rakyat. Nah disebut agama rakyat kumargi hanya Islam yang bisa menyatukan bangsa Indonesia. Kapungkur aya agama yang lebih dahulu, agama naon? Hindu Buddha. Hindu Buddha susah mempersatukan bangsa Indonesia nah Bu. Kumargi di Hindu Buddha mah aya kasta. Sudah dina film naon tadi? India teh. Mahabharata. Bu Haji mah apaleun keneh. Kan turunan kasta ieu tidak boleh nikah dengan kasta ini tidak boleh nikah. Jadi tersekat masyarakat teh. Tapi ku Islam mah inna akramakum indallahi atqakum. Bade anu pejabat, bade anu rakyat, bade konglomerat, bade bangsa gitu. Sami sadayana dipayun Allah anu paling mulia, anu paling takwa. Nah itu teh menjadi kekuatan untuk menyatukan bangsa Indonesia melawan penjajah. Sampai dalam berbagai perang, kalimat yang paling sering diucapkan naon? Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu hampir di setiap peperangan melawan penjajah. Nah patarosan anak ayeuna kaping 8 Agustus 2022, urang terus merdeka tapi masih terjajah gitu. Ibu terus ngaros merdeka. Taya anu bade di bahas sasieur sabeuneureun. Bagaimana Al-Qur'an melihat terjajah ataukah tidak hari ini kita. Kalimat merdeka atau kalimat terjajah, dua kalimat anu berlawanan. Hartosna seseorang dikatakan merdeka teh tiasa melakukan apapun yang dia inginkan. Sedangkan sebagai seorang muslim, apapun yang dia inginkan teh harus sesuai dengan apapun yang Allah inginkan. Ari Allah hayang naon ti urang? Kantos ibu ngobrol sareng Allah hayang naon ti abdi gitu. Sareng ibu teh kumaha? Sareng Allah kumaha balarna? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Eta kahayang Allah ti urang. Setelah Allah masih nikmat, Allah masih kahirupan, Allah majukeun hiji sing kersa ibadah. Teu aya makhluk Allah nu dipiwarang ibadah tapi teu dipasihan nikmat. Jadi pami urang kali ibadah tong nampi nikmat Allah. Nah, ketika seseorang merdeka teh berarti dia bisa melakukan apapun. Dalam hal ini beribadah kepada Allah. Bangsa Indonesia urang sadayana sakumaha kauningna menjunjung tinggi kemerdekaan, mengutuk keras penjajahan aya dinanya dina pembukaan UUD 1945. Anu mana upami di telisik mah bade konsep, bade penyelenggara teu tiasa leupas ti umat Islam. Jadi lamun ayeuna Islam dituduh radikal, dituduh naon ibu? Teroris, dituduh penjahat. Padahal Islam teh menjadi orang dan orang-orang yang paling berjasa terhadap bangsa Indonesia. Jadi satu acan nami Indonesia eta nyalira Islam atau sangat berjasa kepada bangsa yang ada di tanah air ini. Contoh Bu, ketika datang Portugis, datang Belanda, datang Inggris, agama naon? Kristen. Saur Satya dina bukuna Jas Mewah, jangan sekali-kali melupakan sejarah dan dakwah. Pihak penjajah sumping ka urang sibuk naon Bu? Sibuk dakwah, sani sibuk mengambil rempah-rempah itu hasil bumi dicaranakan. Ari anu sumping ka urang ti orang Islam di mana? Cenah mah ti India, padahal opat teori.
Aya teori India, aya teori Arab, aya teori Cina, aya teori Persia. Yang menyebabkan Islam datang dari India, yang menyebabkan di Cina, yang menyebabkan di Persia, yang menyebabkan di di Bangladesh. 5 saja di Bangladesh, di Cina. Anu menyebabkan di Arab bahwa yang datang itu pedagang turunan Arab. Anu menyebabkan di India orang Islam India ngan disebutkan Arabna. Usaha disebutkan ku si Snow teh nih pendeta yang pura-pura masuk Islam. Merubah Bu kampung kurma libur sekolah di Indonesia teh Jumat semua. Nah, ayeuna di Robi janten hari Ahad berubah nama jadi Minggu teh oleh Snow itu. Nah, disumputkeun seolah-olah bukan turunan Arab. Terus aya deui nyebutkeun Islam datang ke Indonesia itu dari Cina. Nu nyebutkeun Wali Songo turunan Cina nya gitu. Tapi itu secara repeatnya. Nah, itu perlu dipertanyakan. Wali Songo dina fotona teu balawotot we. Biasana sipir. Anu kaopat aya nyebatkeun Islam datang dari Persia. Ieu mah sapertina dari orang Syiah mengenduskan, mengacak-acak sejarah. Kumaha cenah cara mikirna? Pan cenah dina kebudayaan Syiah aya Asyura. Pan urang ge aya cenah Muharraman, tahun baruan. Terus di Syiah aya Muludan, di Indonesia ge aya cenah Muludan. Gitu. Jadi disami-samikeun tuh. Berarti cenah Islam teh datang di Persia, di Iran, di orang-orang Syiah. Jadi sejarah mah gumantung saha nu nulis sejarah. Lamun anu nulis sejarahna jujur nya kajujuran, nu diawas lamun teu jujur ketidakjujuran. Aya oge nyebatkeun Islam datang dari Bengali, dari Bangladesh. Eta versi anu seje. Tahun sabaraha rupi-rupi. Maka di antawis pendapat eta anu paling tiasa meyakinkan teh bahwa Islam pertama datang dari Arab. Mereka adalah pedagang dari India sekitar tahun 700 Masehi. Nah, patarosanana kumaha Islam datang melalui tukang dagang. Upami pedagang sumping ka urang, patarosanana beunghar miskin. Tukang dagang matak dagang ge beunghar. Panaya nu didagangkeun barang gitu. Tukang dagang muslim sumping ka Indonesia dagang zakat teh. Zakat. Infak, sedekah, kasaha ngabagikeunana? Ya ka penduduk sekitar. Jadi kataji bangsa Indonesia teh hebatnya cenah aya orang Arab sumping ti India jago dagangna pinter milari bati terus sok babagi gitu. Tah ininya bu Islam mulai kataji ku orang Indonesia di 700 Masehi. Tapi perjalanan panjang namanya aya kerajaan teh sekitar 1000 tahun Masehi abad ke-10. Jadi perlu 300 tahun baru ada kerajaan pertama Islamnya di mana? Aceh, Samudra Pasai teh. Hatosan naon pelajaran kamu urang sadaya. Islam bakal tiasa jaya di mana wae oge bari Sukamena, bari Pangalengan, bari Indonesia ketika akhlak nyata di masyarakat. Dagang yang Islami, ani yang Islami, bergaul yang Islami gitu. Sampai ke batu teh kataji ku urang. Alhamdulillah cenah daun sareng orang Sukamena mah Islami, agamis sampai menjadi akhlak bagi orang lain, menjadi contoh. Kemudian tadi sejarah membuktikan benten sareng Islam sumping ka Spanyol. Ka mana teh? Andalusia teu make mane teh. Eta mah melalui naon tuh ekspansi militer. Matak anu lebet Islam nate orang-orang yang pinggiran-pinggiran negara Spanyol, di Maroko, di Afrika gitu, ngadon ngaralih ke Spanyol. Ketika kerajaan-kerajaan Kristen mulai bangkit lagi, pan diparehan kadayana. Hancur enak kene Islam di Spanyol, teu aya. Kantun bangunan-bangunan.
kumargi pendekatanna benten. Jadi di mana Islam terkuat ayeuna Bu? Di urang, di Indonesia. Kenapa? Karena pendekatannya pendekatan dakwah. Jadi jalan itu sina yakin heula, sina percanten, sina iman, tos iman ngamalkeun, tos ngamalkeun ngadakwahkeun ka batur. Nah, patarasanana urang siap teu menjadi pelanjut para pahlawan bangsa. Bangsanya dalam kurungan Islam. Kumaha perjuangan bangsa Indonesia dalam kurung Islam teh senantiasa berdakwah dan berdampak. Jadi henteu dina pangaosan unggul, tapi akhlakul karimah teh digambarkeun dina kahirupan. Sampai orang lain menjadikan kita sebagai pahlawan. Pahlawan memang definisi pahlawan. Contohnya berjasa bagi orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Jadi nalika aya urang teh batur teh selalu merasa nyaman, mendatangkan manfaat dan lain sebagainya. Atau cenah ibu teh peryogi kita berujukan untuk salah peryogi pedoman. Maka Allah tas nurunkeun pedoman supados ibu janten pahlawan. Henteu eleh ku cak Cut Nyakdin sade Raden Ajeng Kartini gitu. Eta teh istrina nya da carogana Karton namanya. Sanes. Hoyong ibu ge janten pahlawan. Nah, Allah tos dipasihan pedomanna. Naon buku pedomanna? Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina surat Ibrahim ayat kahiji. Alif Lam Ra. Kitabun anzalnahu ilaika. Al-Qur'an teh kitab Allah nu diturunkeun ka anjeun Muhammad litukhrijan nas pikeun membebaskan manusia dari penjajahan gitu Bu. Upami dalam konteks kemerdekaan. Minat dulumati dari berbagai kegelapan. Saur Quraisy Shihab nah disebat dulumat. Dulumat teh berbagai kegelapan. Upami gelapna hiji naon? Dulmun. Upami kegelapanna seueur dulumatun. Upami pararoe aliran. Hartosna Bu bade penjajahan, bade naon deh? Kemiskinan, naon deh? Kemelaratan, masalah ekonomi, politik, naon deh? Terorisme, radikalisme, naon deh? Sagala rupa solusina naon? Quran. Jadi pami ayeuna bangsa urang seueur masalah, naon sababna? Beuki jauh tina Quran. Contoh Bu. Pami ibu hoyong ngukur ari hiji bangsa disebat maju kumaha cirina? Indonesia maju, naon cirina teh? Dua, cirina Indonesia maju adalah bangsa Nusantara maju ge. Hiji pendapatan orangnya tinggi. Jangan upami dagang batina ageng. Pami tani hasilna mucek kieu. Nu kadua pajak rendah. Jadi ciri bangsa maju itu dua, pendapatan tinggi, pajak rendah. Lamun sabalikna pajak tinggi, pendapatan berarti ciri bangsa anu lawan dari maju mundur. Ari pajak nahan mahal. Nah, sok pajak ditaek ke naon sababna? Seueur bayareun mayar saha? Nu ngurus nagara, sanu ngurus nagara. Dimulai DPR kan rupi-rupi DPR teh tingkat provinsi. Terus kabupaten, terus kecamatan, Pak Kades jeung perangkat usaha teh digaji teh. Dipajak. Pajak ya tapi pajak kirang keneh ka mana tuh? Namun heula ceui kamu mayar padamel kitu nya. Pan ibu ge nalika di kantor kirang anggaran kamu padamel mah ngestokeun pasal rasul cenah ulah ngantep padamel dugikeun ka kesangna garing aya di Panglima da tarang kesang da tiris kumaha tuh. Oh cenah mau ka dibayar cenah kesang ge acan garing. Da salira cenah teu kesangan. Maksudna mah sanes eta nya tos jatuh tempo enggal gitu. Nah, sami pemerintah oge tibatan wirang teu mayar padamel nagara, nambut we pajak naekeun gitu. Nah, sedengkeun
ciri majunya sebuah bangsa itu pendapatan ibu si bapak nararae. Jadi pami bade dagang cilok tekedah izin itu ini. Pami bade ngiringan dagang di pasar malam teu seueur preman anu nyungkeunna gitu. Itu bangsa yang maju. Bade ngadama perusahaan perizinanana mirah. Bade ngadama sekolah teu seueur perizinan berarti bangsa teh maju. Dan pajaknya rendah, bahkan kumaha pami kieu Bu? Pajak teu aya, pendapatan tinggi. Naon disebut? Maju pisan gitu. Teu aya pajak, pendapatan tinggi. Nah maksa dirugikeun teh pilih enjing pageto. Murang kali urang janten pamimpin bade di tingkat naon wae oge eta cita-cita janten pejabat teh menekan serendah-rendahnya pajak, meningkatkan setinggi-tingginya pendapatan. Enak patalasana kieu Bu. Namanya pan ciri bangsa anu maju. Enak ciri bangsa anu kuat kumaha? Bangsa Indonesia bangsa yang kuat. Cirina kumaha? Bangsa yang lain tidak berani mengganggu kita. Leres itu disebut kuat. Teu aya nu wantun nyanakan lauk tina laut urang. Berarti kuat. Teu aya nu wantun ngaicalan pulau. Berarti kuat. Pami aya keneh nu wantun maokan lauk, aya keneh nu wantun ngaicalan pulau, berarti kuat atau lemah? Nah, naon atuh sababna anu tadi? Urang leuwih kana Quran. Teu aya solusi anu bakal langkung ngabereskeun kecuali ku Quran. Atuh cenah nagara mah lega teuing. Urang alitan kulawargi langkung alit deui diri urang ketika urang hoyong janten orang yang merdeka berarti kedah caket sareng Quran. Jauh tina Quran pasti terjajah dengan nafsu syahwat, terjajah dengan duniawi. Anu kadua Imam Asy-Sya'rawi anjeunna mah merhataskeun kana kalimat litukhrijan nas. Yen Al-Qur'an teh diturunkeun sanes mungguh solusi kanggo umat Islam tapi kanggo umat manusia secara keseluruhan. Hartosna naon Bu? Upami nagara tos nganggo hukum Islam bade dilebetna orang Islam hungkul atanapi aya orang kafir sadayana bakal ngaraoskeun Islam rahmatan lil alamin. Sekali ini, upami Islam tos dianggo sebagai hukum, di lebat negara teh Islam hungkul, aya orang kafir, aya orang munafik, aya orang fasik, aya orang musyrik. Upami Islam menjantan hukum, sadayana bakal ngaraoskeun nikmat diatur Islam. Contoh, upami dina Islam namun 1000 mayar sabaraha? 1000 we. Tahun pertama nangtoskeun namun 1000 kedah mayar 1100 saha? Orang Yahudi di Khaybar. Orang-orang Yahudi di Khaybar. Anjeunna teh yang pertama mengelola keuangan secara riba. Sok namun 100. Uihkeun 1100. Sampai kan diusir kan di Khaybar teh. Nah, mulai we ekonomi teh kacau tah, dimulai tidinya teh seueur berutang gitu. Akhirna seueur jami anu nambut sate ngauihkeun domba, nambut sate ngauihkeun sapi gitu. Kumari aya kelipatan setiap hari. Makanya aya istilah CMBK-eun. Nah, kumari teu uih deui kana aturan Islam dan dina Islam namun 1000 uihkeun 1000. Aya oge dina Islam upami urang ngauihkeun bade ngalangkungan kanu masihan namut kene teh. Kene kan nangtoskeun nu dipasihan namut. Ieu mah atuh lumayan kene anu teh kene teh anu namutkeun. Langkungan atuh cenah. Bunga teh ieu bunga kembang gitu. Tah eta anu teh kene mah gitu. Contoh deui naon Bu, ketika gambaran bahwa ketika bangsa ini jauh dari Quran,
jadi carut marut masalah korupsi. Ibu terang berita kamari-kamari seorang pemimpin daerah dilantik di penjara. Ongkoh dilantik tapi di penjara. Duka itu duka anu lieu duka anu dilantik. Kan bukan ngalantik nah gitu. Cek urang mah batal gitu. Kumaha ajeuna tos korupsi sekian ratus miliar. Sekian ratus miliar. Dina Islam kumaha pami kitu? Ah ente dina Islam cana ke pengadilan di payunan sarerea kumaha? Teu panangan. Teu sakieu Bu. Kencah heula. Gitu. Islam bagus Islam. Namanya pami maling deui, anu katubu. Ngabangsat deui, paling dia garong deui. Matak aya di zaman khalifah saha? Aya nu mengadu ka pengadilan. Abdi kaicalan katel. Tah ieu malingna ceuk si bangsat teh. Abdi bade maling kumaha cenah ada panangan we terus teu aya. Bohong. Akhirnya cek hakim teh bebas, sebenarnya tidak aya saksi. Terus beres pengadilan, nah aja aku hakim antar tidak tahu yang mawa katel. Gitu. Nah, dikantunkeun sararea. Akhirnya dicapit aku si bangsa teh. Tak pernah ngomong maneh cenah garongna teh cara cenah bangsa teh kumaha dicapit kuleun teu deui. Nah, ketika aya rumor bade menegakkan memasukkan undang-undang secara itu kan seueur nolak. Mau bahasa para koruptor atau cenah ke panangan pejabat teu aya sadayana cenah. Eta saur saha? Saur bangsa, eta anu mau nyari meski itu. Nah, eta contoh rehna kitab kemerdekaan itu adalah Al-Quran. Ketika Al-Quran ditegakkan, insya Allah terbebas dari penjajahan, terbebas dari kenistaan, menuju kemerdekaan. Ageun teuing atuh bangsa jeung nagara mah di lingkungan kulawargi. Ulah ditebihkeun akhlak, ibadah, kulawargi, muamalah, katauhidan urang sadayana tina Al-Quran. Anu kadua, keterjajahan oleh hawa nafsu. Nah, ieu anu paling seueur dialami ku bangsa Indonesia ayeuna teh ari dijajah ku si uwa mah tos henteu, uwa Landa. Tapi urang teh masih terjajah oleh hawa nafsu. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina surat Al-Furqan ayat 43. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Naha anjeun teu ningali Muhammad teu merhatoskeun jalma anu ngajantenkeun hawa nafsuna salaku pangeran. Afa anta takunu alaihi wakila. Nah anjeun Muhammad tiasa janten anu ngarahkeun anu masihan pituduh ka eta jalma. Jadi Bu, ayat ieu ngagambarkeun jalmi anu ngajantenkeun hawa nafsuna sebagai panglima sesah dicanak karena hidayah. Contoh, gambaran apakah kita merdeka atau belum. Tabuh tilu Allah ngaisyaratkeun sakan urang gugah. Nah, ibu teh gugah. Cek ibu teh kumaha? Merdeka. Ibu teh dijajah usaha ku bata jeung kasur. Pagiling isi ka jeung ibu teh. Kasur ngejak gelut bantal ngagulung. Ibu kengeng atau nabi kawan harita ngalawan penjajah dalam kurung simut jeung kasur. Halo. Kawan nah berarti urang can merdeka. Contoh deui aya adan, ngong adan. Pan ciri orang merdeka itu tadi menjadi hamba Allah dalam arti sesungguhnya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tapi ketika mau menghamba kepada Allah teh selalu ada yang menjajah. Eta mah bade dijajah ku atasan, bade dijajah ku diri sendiri, bade dijajah ku saha wae oke hese ke ibadah teh tos merdeka can. Acan. Orang yang merdeka itu ketika adan saya bebas merdeka untuk wudu.
Teu aya nu ngajajah. Merdeka atuh kieu teh. Nalika bade pangaosan merdeka kumaha pengawasan. Ibu dengan pengalaman kitu nya di zaman penjajahan jangankan pengajian harus mengartikan Quran saja tidak boleh. Bahkan nyabak Quran teh kayak gini. Kenapa dibuat seperti itu? Supados umat Islam teh sina tepi, sina barodo, ulah maca Quran, ulah muka Quran, tong ngahartikeun Quran, apaleun Quran mah bakal mawa kana kemerdekaan. Nah, laras kan ketika Persatuan Islam lahir 1923 diawali ku Muhammadiyah 1914 atau 1915, mulai umat Islam kieu nih geus di Quran teh. Kuduna kitu, kuduna kieu. Kabuktosan. Nalika Al-Qur'an dijadikan pedoman teh menjadikan bangsa semakin siap melawan para penjajah. Nah, patarosan tadi ketika orang tos merdeka dari para penjajah anu berbentuk manusia, kantun orang memerdekakan diri dari diri sendiri. Nu katilu, ajaran kemerdekaan. Naon ajaran kemerdekaan? Tauhid. Kumaha dina tauhid mah ajaran ti Allah teh la ilaha illallah. Tidak ada yang berhak menjajah gitu jadinya. Tanda kutip nya menjajah teh dalam atau ngajajah teh. Tidak ada yang berhak menjajah ibu kecuali Allah. Tidak ada yang berhak mendikte ibu kecuali Allah. Tidak ada yang berhak memerintah ibu kecuali Allah. Ibu berbakti kepada suami disuruh sama siapa? Sama Allah. Ibu ini dan itu disuruh sama siapa? Sama Allah. Jadi teu aya anu berhak menjajah ibu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka ajaran tauhid ieu teh ajaran tentang kemerdekaan. Artinya ketika orang ibadah kepada selain Allah nya terjajah teh. Sedangkan jalan ketauhidan teh tidak mudah, sulit. Contoh ibu dina surat Al-Balad ayat 13 sampai 14. Engke tiasa diteraskeun sampai ayat 20. Ini dibalik Arabna error. Kedah nama wa ma adroka mal aqobah. Kitu nya. Kadituna fakku raqabah. Wa ma adroka mal aqobah. Anjeun uningakeun naon jalan anu nanjak bari hese teh nya digambarkeun melawan para penjajah. Merdeka teh kumaha disebut merdeka teh? Maka sareng Allah fakku raqabah. Merdeka teh nyaeta ngamerdekakeun hamba sahaya. Merdeka teh nalika urang memimpin dunia, bukan dunia memimpin kita. Urang memimpin kahirupan, sanes kahirupan mimpin urang. Kan anu orang anu terjajah mah dalilna teh hiji ku. Naon? Atuda. Eta dalil ieu korban penjajahan eta teh. Nya sok. Nah, cenah teu acan salat atuda. Nah, cenah teu acan kersa ditudung atuda. Eta we dalilna teh hiji. Nah, cenah alim pangaosan atuda. Eta teh ciri jalmi masih kena dijajah ku diri nyalira. Nah, maka kesimpulan ciri jalma anu terbebas dari penjajahan teh bebas melakukan ibadah. Itu bebas melakukan ibadah teh tidak ada tekanan dari siapapun, dari orang lain, dari diri sendiri, mampu mengekspresikan diri. Waktuna ibadah-ibadah, waktuna sholat-sholat, waktuna pangaosan-pangaosan, waktuna urang beramal soleh. Harusnya itu jadi barometer ketika orang punya rekan, atau orang punya keluarga, atau orang punya karyawan, atau orang punya siapapun ingin memerdekakannya, berarti kumaha harusnya? Memerdekakan batin kumaha harusnya? Nya eta ngajejeunkeun jalmi eta sina nyaman dina ibadah. Ieu pun anak wapi bade dimerdekakeun soribun. Kumaha carana dipasihan tuang terat? Eta mah sanes kemerdekaan non. Kamarkaan eta mah. Dugi ka patuangan langsung teu asibatan ta'ar teh nih.
Eta mah kemerdekaan, harus kemerdekaan. Artinya memerdekakan anak itu bagaimana? Menjadikan anak itu tenang, nyaman, tentram dalam melaksanakan ibadah. Jadi budak teh hidang inisiatif. Waktu ada jebleos kemana? Bade wudu, bade ka masjid, bade keluar ti bumi, murang kali istri jeung nyanak tudung. Gitu. Jadi dia merdeka. Gitu. Nah, mudah-mudahan ku didugikeun ieu teh sanes nyararaga Agustusan ya. Tapi ingin mengembalikan ingatan bahwa kemerdekaan ini bukan milik orang lain. Jasa umat Islam, bahkan sebelum kata merdeka itu ada, umat Islam sudah menjadi urat nadi, darah daging bagi bangsa ini. Mudah-mudahan orang sadayana janten jalma-jalma merdeka di payungan Allah nyaeta bebas melaksanakan ibadah, tidak ada intervensi dan siap untuk melawan penjajah di dalam diri. Eta paminten sauyos sakedik oge gitu. Kumargi ibu bilih bade ngalajenkeun masak, sakedap deui bade asal. Kumargi abdi ge bade teras manjang karena jadwal anu salajengna di Masjid Al-Ikhlas sambil ngantosan. Mudah-mudahan ibu kalian sadayana sing langkung barokah di paparinan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala, oge di paparinan kalancaran sagala rupi. Nalika ibu sareng teteh ngaentengkeun urusan batur, maka mudah-mudahan Allah ngaentengkeun urusan ibu kali teteh sadayana. Aku lu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.